masjid itu namanya Baitul Mukminin, rumahnya orang beriman. Kalau sudah jadi rumah orang beriman, siapapun yang beriman masuk masjid dimanapun itu adalah rumahnya sendiri, nggak perlu izin. Ngan ulah kena rumah sendiri, aya jam dibawa, aya kotak amal dibanyut, eta mah bangsat lain mukminin nu kitu. Kadieu heula, kadieu heula, kadieu heula. Panas. Kaping aya kaping bisa naon. Lain tempat saya, cing masuk udang. Betul. Bagus. Sok, duduk. Tak udang, masih udang. Waduh, masih dipakai molor. Kaping. Itu kayak pemiridan dan molor. Sok udang. Naon kada dia? Di mana ya? Di mana? Di Sumedang. Sumedang di mana? Abis Sumedang kota. Aing di Garut. Di mana? Di Sumedang. Di mana Sumedangna? Jati Gede. Di mana? Sumedang. Di mana Sumedangna? Jingkang ya. Ya di mana? Di Jingkang. Siluan Jingkang. Ya di mana? Jati Urip di Jingkang. Itu Ya di mana? Sumedang. Di mana? Di Sumedang. Di mana Sumedangna? Ujung Jaya. Sok udang. Aing niat itikaf masih molor kan goblok. Aing di Garut. Mana ngaku-ngaku orang Garut. Orang Garut teh kota santri. Di mana? Ngari mana kalakuan teh jeung nantang kana sagala rupa. Lamun nya mah mana bener-bener gede ka wanita anak aing lawanan ku si lain. Ulah ngomongin Kabupaten Garut, aing orang Garut asli, aing nu disebut si bae teh. Aing ngadoakeun ka sia-sia cing soleh. Aing di Garut. Cing ceureut kalakuan. Bahasa eta anjing sia-sia. Yo aing orang Garut aing teh. Tah orang Cibingbing. Ya, ayeuna teh geus mesti teh ka Sumedang da amal oge meunang WA eta teh di Sumedang. Coba ketua itu klarifikasi seperti apa bisi beukitna adu domba. Ti Garut teh geus nga-WA pangnanyakeun eta teh budak teh bener saha sih sil budakna. Lingkungan mah kita teh banyak teh budak teh kudang Garut. Justru ayeuna seperti kieu teh kurang Garut anu menta. Untuk mengklarifikasi apakah benar eta teh budak Garut lain. Jadi kieu lah aing aslina mah wa, ya saya mewakili pemuda tengah wa. Tah eta kitu tah. Tah ieu teh gobreg ka dieu ieu. Bulah keun urang masing-masing ulah orang sari. Aslina aja budak ulah disonggong, teu balik we. Itu aslina. Geus masrahkeun ka desa, lamun desa teu mampu berarti garerak barudak. Geus kitu simpulna mah. Jadi ulah belit-belit itu teh bengek. Ayo masuk masakan ke desa, kamu desa-desa, kemudian tadi sanggup, ya berarti turun, baru dah gitu. Tak itu mah gitu, tapi maaf wah, dia mah bohongan gitu, maaf. Bohongan ngusir batur, karma diusir deui. Kadieu heula. Panas. Kaping bisa naon. Lain tempat saya, cing masuk udang. Betul. Bagus. Sok, duduk. Tak udang, masih udang. Waduh, masih dipakai molor. Kaping. Itu kayak pemiridan dan molor. Sok udang. Naon kada dia? Di mana ya? Di mana? Di Sumedang. Sumedang di mana? Abis Sumedang kota. Aing di Garut. Di mana? Di Sumedang. Di mana Sumedangna? Jati Gede. Di mana? Sumedang. Di mana Sumedangna? Jingkang ya. Ya di mana? Di Jingkang. Siluan Jingkang. Ya di mana? Jati Urip di Jingkang. Itu Ya di mana? Di mana? Di Sumedang. Di mana Sumedangna? Ujung Jaya. Sok udang. Aing niat itikaf masih molor kan goblok. Aing di Garut. Kumaha maksudnya dia trek naon? Kadus laporan ke aing tengareuna candi Widya ku kadus cicing dia teh. Di mana, Pak? Sumedang. Di mana Sumedangna? Di Sindang Raja. Yuk, diuk.
Kumaha itu kumaha maksudna cing dia teh. Geus bejak kadus can. Dari atas kamu. Kumaha cek kadusna? Wah, semakawis mah. Teteh tak ngasih warnaan. Heeh. Terus naon atuh lain balik deui? Hah? Kita lempur batu lain sia. Nah, masjid lain pagi molor. Sebaroga keluarga lain. Geus buka pajikan can. Keur naon ditinggalkeun? Hah? Mana ulah jumago? Mana ngaku-ngaku orang Garut? Orang Garut teh kota santri. Mana? Nah, ari mana kalakuan teh jeung nantang kana sagala rupa. Lamun nya mah mana bener-bener gede ka wanita anak aing lawanan ku silai. Ulah ngawira Kabupaten Garut, aing orang Garut asli aing nu disebut si bae teh. Aing ngadoakeun ka sia-sia cing soleh. Cing eueuh kalakuan. Ulah ngawibirang Garut maneh. Garut teh kota santri, kota ulama. Lamun bener mah silai aya kawani jeung aing tah. Lah lawanan heula anak aing. Anu ngaranna Muhammad Maulana tah. Teu boga akhlak kalakuan ngaku santri jeung aing ngaji deui jeung lemah mana. Sia-sia aja. Eta teh jemaah takblik. Dina itikaf da oge ngarti eta teh ngadoakeun mararane. Ngadoakeun sakasalamat lemur eta. Ngadoakeun salkan maneh Jerman bener Jerman soleh. Nah, sia kalakuan. Lamun nya masih lain aya bener-bener gede kawani. Da jeung anak aing. Aing seperti dah dibere alamat ku aing kampung Pasir Wangi. Aja Lukman aing jelemana. Lamun nya mah bener-bener si aya kawani. Dek di mana? Di Kilabang di mana? Der, di Lahiriah batinnya dijajal ku aing gede-gede diuyuk sia. Bahasa eta anjing sia-sia. Yo aing urang Garut aing teh. Tah urang Cibingbing. Ya, ayeuna teh geus mesti si teh ka Sumedang da amal oge menang WA eta teh di Sumedang. Coba ketua itu kualifikasi seperti apa bisi beukitna adu domba. Ti Garut teh geus nga-WA pangnanyakeun eta teh budak teh bener saha sih sil budakna. Lingkungan mah kita teh banyak teh budak teh kudang Garut. Justru ayeuna seperti kita kurang Garut anu menta untuk mengklarifikasi apakah benar eta teh budak Garut lain. Omat bahasa lah dan bener ngaji rezeki. Jadi dia percaya kurang sombong kan ya. Saya ada naon ngomong anjing-anjingan sia-sia aki-aki dia kakolot. Dihidang Pantes bahasa pantes. Bajing Harunya kasih uana we urang mah. Tahun-tahun di dia lila-lila di dia hujan ku lantas ku hujan sapoe. Ku batur lebih hormat. Istilahnya kadang-kadang ada. Jika abang teh ada teh komunikasi itu tembus Dari tanah kamari abdi tos sareng camat, sareng polsek, sareng Ieu lah aing asli nama wa. Saya mewakili pemuda tengah wa. Tah eta kitu tah. Tah ieu teh gobreg ka dieu ieu. Bulah keun urang masing-masing ulah orang saring. Aslina aja budak ulah disonggong. Teu balik we. Itu aslina. Geus masrahkeun ka desa. Lamun desa teu mampu berarti gererak barudak. Geus kitu simpulna mah. Jadi ulah belit-belit itu teh bengek. Ayo masuk masakan ke desa, kamu desa-desa, kemudian tadi teu sanggup, ya berarti turun, barudak gitu. Tak itu mah gitu, tapi maaf wah, dia mah bohongana gitu, maaf. Bohongan ngusir batur, karma diusir deui. Da eta babasaanana wah eta aya sia-siaan teh wah. Eta mah telangkung eueuh, sampai dianggap jalma anu abring-abringan huruj dianggap rek ngaruksak negara, dianggap rek ngaruksak agama. Oke, orang dia terjebak di dalam naon disebut mudah mencurigai orang. Anu disebutkeun kan nah hadis mah alaikum bil giyaroh, wajib waspada lain curiga. Curiga mah karena suudon kan itu kan giroh waspada. Kalau waspada harus, waspada mah kedah. Ngaranna meureun waspada mah cemburu. Cemburu kalau ada orang lain ingin merusak agama, cemburu kalau ada orang lain ingin merusak negara. Cemburu harus, tapi curiga nggak boleh. Curiga itu karena suudon kan itu. Efeknya gitu. Ngambek we nu aya. Masjid wakaf di bapak aing, di aki aing. Kan aing geus wakaf di aki aing jadi ria kan. Sebut-sebut imamna bapak aing. Golonganana amang aing gitu. Aing nu salat saha? Musuh aing. Atuh jang naon nyeun masjid. Kan ari masjid teh Baitul Mukminin kan. Tapi tos jantan mah kan Baitul
mukminin, rumahnya orang-orang beriman. Ya kalau sudah jadi masjid itu sudah jadi milik Allah, sudah jadi milik orang mukmin. Alinu iman ek asup ka imah sorangan kudu bebeja, kudu izin. Bapak gardu bumi masing-masing kan uih ngaos di dia apa kudu izin. Pak RT izinnya mari lebat ke bumi abdi moal, nggak perlu. Kenapa? Ini luar rumah saya. Nah, masjid itu namanya Baitul Mukminin, rumahnya orang beriman. Kalau sudah jadi rumah orang beriman, siapapun yang beriman masuk masjid dimanapun itu adalah rumahnya sendiri, nggak perlu izin. Ngan ulah kena rumah sendiri, aya jam dibawa, aya kotak amal dibanyut. Eta mah bangsat lain mukminin nu kitu mah. Mukmin udah pulang paling segala kumaha. Saya nama masjidnya ulah dikunci, terbuka 24 jam. Banyak Alfamart, Indomart kebisahan 24 jam buka. Banyak masjid dikunci. Jam 8 geus tiasa ke masjid dikunci poroe. Ek jalan ke Allah nepi ka dibatasi. Jalan karena dunia 24 jam tutup bentak. Oh cina ada anu nungguanana di Alfamart atak naon tungguan masjid. Sok di sip aya sip malam sip siang. Bensin ge bisaeun siap mal 24 jam tuh. Bakosim kuateun 24 jam teu peureum-peureum eta pom bensin. Baca kan ukur neangan dunia itu teh. Banyak neangan ridho Allah make kudu dibates. Terus kedah keluar cenah bari dikunci masjid. Emutan cek abdi mah termasuk berlebihan lah, dolim lah. Sieun cenah ayeuna maok alat-alat tuh kunci lomarina, kunci kamar sound system. Mantak tungguan. Da cenah ari Alfamart pukul nungguanana atau kunaon masih teu pukul nungguanana. Bioskop ke di luar negeri mah 24 jam. Kunaon masjid teu 24 jam. Ting emutan. Nah kunaon masjid teu bisa 24 jam. Akhirnya anak-anak Islam ek ulin di masjid dikunci, ulin di Alfamart. Ulin di Indomart, ulin di jalan-jalan. Ya kemunduran cek abdi mah dalam Islam, kemunduran. Da bapak-bapak nu ayeuna sarepu kunaon bertah di masjid, bab ti budak eueuh deui pangulinan iwal ti masjid. Mohon lain Pak. Ti budak ulin di masjid. Kadang-kadang rek layar tancep ge sarena di masjid. Mangkat lalajo film di masjid, balik lalajo ka masjid. Sarena teh di masjid matak nepi ka sakumaha baongna ge tetep wawukeun jeung masjid. Nah itulah rahasiana kunaon ajengan kapungkur tara ngonci masjid. Tara ngamek lamun hudang subuh ajengan rek ka masjid salare keneh pada dihudang-hudangkeun. Sabisi jelema teu betaheun di masjid. Ari ustad ayeuna kan kalaritu. Budak gandeng ek berjamaah diusir. Balik ya garandeng di masjid. Kunaon diusir Kang? Aing ek salat ge teu husu. Nyalahkeun ka saha? Ka budak. Budak baralik antukna mah ulin di Alfa, ulin di Indo, ulin di warnet. Nu salat di masjid anger teu husu. Da husu mah lain ku sabab budak jeung heureuy jeung teu heureuy. Anger hatena goreng memusing uah budak ya anger teu husu da ngalamun. Antak punten yuk orang dirobah pola pikir. Ulah hanya karena alasan jam dinding sehingga jam mereka sholat teu bisa asup ka masjid. Ulah karena alasan kortak amal anu eusina ukur recehan nepi ka orang ek itikaf teu bisa di masjid. Sehingga bersifat teh mencurigai setiap orang yang masuk masjid.
bisi nyokot kotak amal hanya karena kotak amal yang isinya recehan, nepi ka jelema rek sujud ke Allah teu bisa, jelema rek itikaf teu bisa, hanya karena curiga bisi nyokot jam dinding, orang teu bisa masuk rek ngayakeun ibadah ke Allah. Yuk kita rubah bagaimana supaya manusia tetap bisa aktivitas dengan Tuhannya jeung Allah di masjid, teu kehalangan ku sabab dunya nu teu sabaraha.